wa takfinihi Allah wa takfinihi wa takfinuhu bisatiri auratin. Mayit fardu kifayah kudu dibungkus ku perkara nu bisa nutupan auratna mukhtalifatin bizukurati wal unusati. Tergantung mayitna. Mun mayitna lalaki pakai cara nutupan aurat lalaki, mun mayitna awewe pakai cara nutupan aurat awewe. Tuh ternyata mungkus mayit teh simpel dah. Cek tadi teh ya, mun lalaki bizukurati kan, mun lalaki mah tinggal make cara nutupan aurat lalaki. Mana aurat lalaki? Bujal jeung bujal ka handap, tuur ka luhur. Sampai bujal. Sakitu-kitulah. Cukup bungkus eta. Berarti bisa dak eta mungkus mayit pakai baju persib, kemudian pakai kokolorna, kelekna be aya bolaan kieu be supaya maturan mama gupron, gawang neraka gitu kan. Endah karena sudah tertutup auratnya, geus simpel balangkeun be langsung kurebkeun beres. Ribet-ribet teuing. Lamun awewe cukup make tata cara aurat awewe mana atuh beungeut jeung dampal leungeun, berarti cukup make mukena. Bungkus mayit make mukena geus kurebkeun. Moal nanyakeun deui ya. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa wal habibil murtada sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyati khususan muallif hadzal kitab Syekh Zainuddin Al-Malaibari wa Syekh Abu Bakar Satu Adimyat. Lillahi lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa ada alaina bi barakatihi bidarain amin ya Allah ya Rabbal. Ulah anu di luar. Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun utawi ikilah iki iku pungkasan sawiji. Qala wis ngandika Syekhuna sapa guru isun sadaya nyatana Ibnu Hajar Al-Haytami fi Syarhil Minhajing dalam syarah kitab Minhaj. Man adda man utai sapa wong adda iku ngalakoni yasiman ibadatan ing ibadah. Mukhtalapan kang cekcokaken pisi hatiha apa ing dalam sahe ibadah min ghairi taklidin saking oranana taklid. Lil qaili kade wong kang ngucap biha kalawan sah. Lazima maka wajib ing man i'adatu apa ngabalaini ibadah li anna ikdamahu karena satune ngalakoni ya siman ala fa'liha ing atase migawene ibadah
abasun iku dolanan. Faslun utawi kilaiki kusawiji pasal fi sholati alal mayyiting dalam mertelakeun nyolatan mayit. Wa syuri'at lan den gelarakeun apa salat mayit. Bil Madinating dalam kota Madinah wakilalan dan ucapakeun apa lapad hiya min khosa'isi hadhil ummah. Hiya utawi ieu nyolatan mayit min khosa'isi hadhil ummati iku tetap setengah saking pirang-pirang katantuan iki umat. Salatul mayyiti utawi nyolatan mayit ayil mayyiti tegese mayit al muslimi kang Islam ghairi syahidi kang salian maut kang mati syahid. Fardu kifayatin iku hukume fardu kifayah lil ijma'i karena ijma ulama wal akhbari lan karena pirang-pirang hadis. Kaguslihi kaya ngadusanane ya si mayit walau gorikon lan sanajan iku kakeram liadna karena satune kita makmuruna iku den perintah biguslihi kalawan ngadusan mayit. Fala yaskutu maka oranana gugur al fardu opo keparduan anna saking kita illa bifa'lina angin kalawan pagawean kita wa in syahadna lan sanajan nyaksian kita al malaikata ing pirang-pirang malaikat taghsilu hale ngadusan ya malaikat ing mayit wa yakfilan cukup goslu kafirin opo ngadusanane wong kafir ing mayit. Wa yasululan lagi hasil aqalluhu opo minimale iya goslul mayit bitamimi badanihi kalawat ngawalatraan awake iya si mayit bil ma'i kalawan banyu marratan kalawan balenan kalawan satu balenan hatta malah barang tahta kulfatil aklabi kang tetap iya maing dalam sore-sore kuncup wong kang kuncupan. Alal asohi natepani ngatase kaul sahih sabiyat iku bocah kana anane al aklabu sopo wong kang kuncupan au balighan atawa iku wong balig. Qala wis ngandika al Ubadi sopo Imam Ubadi ulama Tobaqat 458. Wa ba'dul Hanafi wa ba'dul Hanifati lan sapalih madhab Imam Abu Hanifah ing lapad qala ing lapad la yajibu ghuslu ma tahtaha la yajibu waranana wajib ghuslu ma opo ngawasuh bagian tahtaha kang tetep maing dalam sore-sore iya kulfah ghuslu ma opo ngawasuh bagian tahtaha kang tetep ing dalam sore-sore kulfah. Fa'alal murajjahi maka netepi ingatase kaul kang auja kang rojeh. Qala wis ngandikal Ubadi sapa Imam Ubadi ulama Tobaqat 458 wa ba'dul Hanifati lan satengah madhab Hanafi ngucap ing lapad la yajib waranana wajib ghuslu ma opo ngawasuh bagian tahtaha kang tetep ma ing dalam sore-sore kulpah. Falal murajahi maka netepi ngatasé kaul kang rojeh kang unggul lau ta'azzara utawi lapad berarti kieu nya ke
Qala wis ngandika al-Ubadi sapa Imam Ubadi ulama 458 Tobaqat 458 wa ba'dul Hanifatilan satengah madhab Hanafi ngucap-ngucap ing lapad layaji borana wajib gosluma opo ngawasuh bagian tahta kang tetep memang dalam sore-sore kulpa fa'alal murajahi maka ikut tetep ingatase kaol kang rojeh kaol kang unggul utawi lapad lau ta'azzara lamun sulit gosluma opo ngawasuh bagian tahtal kulfati kang tetep ya maing dalam sore-sore kulfah biadna kalawan satune kulfah la tatakhallasu iku ora kablel illa bijurhin angin kalawan den tatu den beset yumima maka den tayamuman amma opo saking dadi gantine tata ing dalam sore kulpa kama kaya keterangan kolawis ngandi kahuing emas syekhuna sapa gurisun sadaya nyatana Ibnu Hajar wa aqarra lan natepkeun hu ing ma goiruhu sapa saliyane ieu syekhuna wa akmalu lan utawi luwih sampurnane wa akmaluhu lan utawi luwih sampurnane goslul mayit taslisuhu iku ming telune goslu wa an yakuna lan arep yentah ana lan arep yentah lagi bukti apa goslu fi khalwatin niku tetep ing dalam tempat kang sepi wa gomisin lan ing atase gomis wa ala murtafin lan ing atase tempat kang luhur bima in baridin bimain baridin kalawan banyu kang adem idla lihajatin angin karena kabutuh kawaskhin kaya ngusir daki wa bardin lan adem fal musakhanu maka utawi banyu kang ngaangetaken hina idzin hina iz wujidatil hajatu ilal musakhon tadi na tengahna hina idin arikala iki illa li hajatin aula iku leuwih utama wal malihu lan utawi banyu kang asin aula iku kang leuwih utama minat uzabi saking banyu kang tawar wa yubadiru lan den gelisaken bigoslihi opo kalawan mandiane ieu si mayit idza tayaqana tatkala yakin mautu opo maut mayit wa mata syukalan samang-samang saden mangmangkeun pi mautihing dalam maut mayit wajib maka wajib takhiruha opo ngakhirakeun mayit opo ngakhirakeun goslu ilal yakini takamaring yakin bitaghayyuri rihin kalawan obahe ambon-ambon wa nahwihi lan saumpamane taghayyur pucet tariis cebrek kacebrekin wa pucetin fadzikruhum maka utawi nutur ulama kabeh al-alamata ing pirang al-alamati ing pirang-pirang ciri al-katsirati kang akeh lahu kadue mayit innama tupi duanging pastine maedahkeun opo alamat hai sulam yakun ing dalam sakira-kira ora lagi ana hunaka ing dalam kene-kene panggonan syakun opo mang-mang walau kharajalan lamun metu minhu saking mayit badal gosli ing dalam sawisane den pandian najsun opo najis kapupin kaya tai lam yankus maka ora lam yankus maka ora kurang lam yankud maka ora bubar atau atuhru opo susu cine bal tajibu balik tawajib izalatuhu opo ngilangakeun najis pakot maka nutugakeun sira ing kacukupanane pakot balaka in kharaja lamun metu ya najis qabla takfin ing dalam sadurunge ngabungkus
la ba'dahu oranana ing dalam sawisana ya takfin wa man ta'azzara lan ma wa man lan utawi sapa wong ta'azzara iku uzur goslu opo mandian mayit lipak dimain karena sepine banyu auli goirihi atawa kadue salian pakdin katirokin kaya mayit kang narima kabulum kabakar walau gusila lan lamun den pandian sopo si mayit taharra maka morotod liu si mayit yummima maka den tayamuman ieu si mayit wujuban hale wajib far'un utawi kilaiki kusuji cabang ar-rajulu utawi wong lanang aula iku leuwih utama biguslir rajuli kalawan mandian wong lanang wal mar'atu utawi wong wedon aulaiku leuwih utama biguslil marati kalawan mandian mayit wedon far'un utawi kileki kusuji cabang ar-rajulu utawi wong lanang aulaiku utawi leuwih utama biguslir rajuli kalawan mandian mayit wong lanang wal mar'atu lan utawi wong wedon aulaiku leuwih utama biguslin mar'ati kalawan mandian mayit wong wedon walahu lan wenang kadue yusi wong guslu halilatin opo mandian pamajikanane wali zaujatin lan kadue pamajikan la amat taornana amat goslu zaujiha opo wenang-wenang opo mandian salakine yasi zaujah walau nakahat lan sanajan wis nikah ieu zaujah goirahu ing saliyane ieu zauj bila lamsin kalawan oranana ngagepok kalawan tanpa nyabak bal bilu fi khirkhatin balik tah kalawan den bungkus lamak alaya dini ngatasé tengen fa inna khalafa fa in khalafa maka lamun nyulayaan soha fa in khalafa maka lamun nyulayaan si mayit keke fa in khalafa maka lamun nyulayaan luf bilufin soha maka sah al guslu opo mandianane fa in lam yahdur maka lamun tah ora hadir illa ajnabiyun angin sopol wong lanang dengan fil mar'ati Gus esian dah Gus dirinya tah Gus fil mar'ati dalam mayit wong wedon au ajnabiyatun atawa wedon bangsa dengan fir rajuling dalam mayit wong lanang yumima maka den tayamuman al mayitu opo mayit oponya jadi sepaeh naam sumuhun kitu yumima lahuma wenang kadue ajnabi lan ajnabiyah gusluman opo mandian nane wong la yustaha kang ora den pengeni ieu si man min sabiyin nyatane mayit bocah lanang au sobibatin atau mayit bocah wadon lihilli nazrin karena halale ningali lihilli nadri kullin karena halale ningali saban-saban kang sawiji wa masihi lan ngusape ieu kullun wa aulalan utawi kang leuwih utama aular rijalilan utawi kang leuwih utamane pirang-pirang wong lanang bihi kalawan guslu aulahum utawi leuwih utamanane ieu rijal bisolati kalawan nyolatan kama kayang barang yati kang bakal teka ieu emak wa takfinihi lan kaya ngabungkus ieu si mayit bisa tiri auratin kalawan kang nutupan aurat mukhtalifatin kang beda-beda bizukurati kalawan pangkat lanang wal unusati lan pangkat wong wedon dunariki ing dalam saandape kaula dunariki ing dalam dunariki oranana kaula wal hurriyati lan wedon kang merdeka
Fayajibu maka lagi wajib bil marating dalam wong wedon walau ammatalan sanajan iku ana ieu si mayit lan sanajan ana ieu si mayit ammata iku amat ma opo barang yasturu nutupan ieu ma goirol waji ing saliyane beungeut wal kafaini lan rong dampal panangan wa fir rajuli lan ing dalam wong lanang ma apa barang yasturu kang nutupan ieu ma ing barang bena surat ing dalam antarane udal waruk batilan dengkul wal iktifau lan utawi ngalap cukup bisa tiril aurati kalawan kang nutupan aurat huwa iku utawi ieu iktifa ma iku barang sohaha kang wis nyohehkeun hu ing ma an-Nawawi sapa Imam Nawawi radhiyallahu bi aksari kutubihing dalam leuwih akeh-akeh pirang-pirang kitab Imam Nawawi wa naqala lan wis nganukil sapa Imam Nawawi hu ing ma anil aksarina saking kang akeh kabeh li annahu karna satuhune ieu aurah satiril aurah hakun iku hakke lillahi kadue Allah taala maha bersih Allah wa qala lan wis ngandika akharuna sapa ulama kang weweneh kabeh yajibu hale wajib satru jami'il badani apa nutupan sakabeh badan walau rajulan lan sanajan ana ieu mayit rajulan iku mayit wong lanang walil gharimi lan wenang kadue wong kang ngahutang man uzzaidi apa nyegahe bungkus kang tambah ala satiri kulil badani ngatase nutupan sakabeh badan lazaid oranana kang wuwuh ala satiril aurati ngatase nutupan aurat lita aku di amrihi karena kukuh kalakuanane ieu satiril aurah wa kaunihi lan kalakuan anane zaid ala satiril aurah lil gurama'i kadue pirang-pirang wong kang duwe utang wa akmaluhu lan utawi leuwih sampurnane ieu takfin lidzakari kadue wong lanang salah satu niku telu ya ummu kang maratani kulun sapa saban-saban sawiji minha saking salasah apa saban-saban sawiji minha saking salasah al badana ing badan wajazalan wenang an yuzada apa rapentah den wenangaken tahta ing dalam sore ieu salasah gomisun apa gamis wa imamatun dan sorban walil unsa lan kadue wong wadon kieu walil unsa lan utawi leuwih sampurnane bungkus lil unsa kadue wong wadon izarun iku nganggo samping pagomisun nuli baju kurung pakhumarun nuli kurudung palapa patani nuli rong bungkus wayukfanu lan den bungkus lan lagi den bungkus al mayitu opo mayit bimalihi kalawan artane mayit lain gitu bima kalawan barang lahu iku tetep kadue mayit lubzuhu utawi nganggone ieu si emak hayyan hale urip paya juzu maka lagi wenang harirun opo sutra wa muzakparun lan celep muzakpar lil mar'ati kadue mayit wong wedon wasobi lan mayit bocah lanang ma'al karahating dalam sertane makruh wa mahallu tajihjihi lan utawi panggonane mulasara mayit atir katu ikuti tinggalane illa zaujatan angin pamajikan wa khadimaha lan bujange ieu zaujah
fa'ala zaujin maka wajib ngatase salakine gonin kang beunghar alaihi ngatase zauj nafaqatuhuma opo nafaqohe zaujah lan khadim fa in lam yakun maka lamun ora lagi ana lahu iku tetep kadue si wong tirkatun opo titinggalane fa'alaman maka wajib ngatase wong alaihi wajib ngatase si wong nafaqatuhu opo nganapakahan si mayit min qaribin saking baraya kang parak wasaidin lan dunungan fa'ala baitil mali maka wajib ngatase uang kas negara fa'ala muyasiril muslimina eueuh keneh uang kas negara perelek lembur eueuh keneh fa'ala muyasiril muslimina nuli wajib ingatase wong beunghar-beunghare wong muslim kabeh wayah rumulan lagi haram atak pinu apa gawe bungkus pijildin ing dalam kulit in wujida lamun den temukakeun goiruhu apa saliyane ye jilid wa kadalan iku kaya mengkonon-konon jildun altinu utawi taneuh leutak altinu utawi endut wal hasisulan sabangsa naonnya hasis dedang daunan suket mana nama suket wal hasisulan suket bisi gitu mungkus mait ku jukut kabeh dibungkus gitu jauh teuing gitu kos kitu tah fa in lam yujad maka lamun ora den temukaken saubun opo baju tuh kan wajaba maka wajib jildun opo kulit summa hasisun nuli suket sumatinun nuli endut pimaing dalam barang istadharuhu ngadohirkeun hu ing masaikhuna sapa gurisun sadaya wa yahrumulan lagi haram kitabatu syai'in opo nulis sawiji perkara minal qur'ani saking Qur'an wa asma'illahi lan pirang-pirang jenengan Allah taala maha luhur Allah den tulis alal kupni ingatase bungkus semayit labasa wala basa lan ora da berbahaya bi kitabatihi kalawan nulis ye teh atau nulis Quran asma Allah birriki kalawan ciduh li'annahu karena satuhune riqa la yasbutu iku ora tetep apa rik wa abdalan wismituan Ibnu Solahi sopo Imam Ibnu Solah ulama Tobaqot 642 bihurmati satril janajati kalawan haram nutupan jenajah biharirin kalawan ustad hariri biharirin kalawan sutra walau imratan lan sanajan iku wong wedon kama kaya barang yahrumu haram tazinu baitiha opo gawe papaes umahe mar'ah biharirin kalawan sutra wa khalapalan wisnyulaya anhu ing kaul al jalalul bulkini sopo Imam Jalal al bulkini ulama Tobaqot 824 pajawaza maka ngawenangkeun sopo Imam Jalal al bulkini al hariro ing sutra biha ing dalam mar'ah wa pitipli lan ing dalam bocah lanang wa tamadalan wis ngamu'tamadkeun hu ing Jalal al bulkini jam'un sopo golongan ulama ma'an al kias ing dalam sertane satuhune kias al awalu iku masalah kang awal. Bismillahirrahmanirrahim. Hasalal qasdu wal murad wasafal waqtu wal widad wa bi ru'ya Muhammadin rihat anfusul ibadan goromi walau atilayu harik ni'al malam zakadini wa millati zakali goyatul maram sakanallahu
fi fuadi ma'al idham wa syafa sukmu firqati birrasya samharil qawam mamuna qalbil jarihi ghaira nazara wal wisalu min soin jud'a laifatini qaribin haji wa umratilai ru'yati raudatal maqam hum jilanurul muqlatis wa bihim yasulu tamam. Allahumma salli wa sallim sallallahu alaihi. Bismillahirrahmanirrahim. Khatimatun ari ieu eta pungkasan penutup pembahasan masalah berjamaah, masalah Jumat itunya, masalah jama qosor. Ujungna ieu penutupna. Qala Syekhuna Pisarhil Minhaj, guru urang Ibnu Hajar Al-Haytami parantos ngandika dina kitab Syarah Minhaj. Apa kata beliau? Man adda ibadatan mukhtalafa bisihhatiha min ghairi taqlidin lil qaili biha lazimahu i'adatuha. Saha jalma anu migawe ibadah anu mana ibadah tersebut masih diperdebatkeun ku ulama terkait sah jeung henteuna. Barang siapa yang melakukan ibadah tersebut masih diperdebatkan oleh ulama terkait sah jeung henteuna. Ketika orang tanpa taklid karena madhab tertentu, model madhab Imam Syafi'i itu, maka ibadah tersebut wajib dibalikeun deui. Contoh kan dina ieu, dina nyusur eta endah cenah ku ieu kan ku curug. Tapi masih bisa diperdebatkan ku ulama. Tah ketika aya ibadah nu masih diperdebatkan ku ulama, urang teh kudu taklid. Contoh Jumatan endah nu opatan, endah 12 kamarikan eta kudu bener-bener taklid, ulangan ibadah tapi tanpa taklid. Doang orang wudu ala Imam Syafi'i. Imam Syafi'i mah ngabolehkeun lamun ngusap bagian sirah teh cukup ku rambut salembar atau ieu. Tanpa taklid ka Imam Syafi'i maka wuduna wajib balik deui. Ieu urang wudu kieu, wudu sawudu-wuduna apa memang taklid da ka Imam Syafi'i? Asana tilok taklid mah meureun. Wudu be. Tapi teu nyaho sumberna ti mana. Kudu bari jeung taklid, kudu bari jeung mengikuti. Tujuanna yang mengikuti Imam Syafi'i. Lamun teu kitu kumaha? Wudu be tapi tanpa taklid. Li anna ikdamahu ala fi'liha abasun. Tindakan tersebut dianggap lalagaan, dong lain ibadah. Clear masalah bab Jumat. Paslun fis sholati alal asma'i. Alal mayyiti. Pan saya mun geus dong lupa wae jeung antek. Ngaboga gue jubur nembak lalangitan. Aduh. Laku eta dijual ka pasar tah. Ampun, isi aja ya, dibuka ku aing. Baduh kontol nembak langit. Nampoled. Paslun fi sholati 'alal mayyit, pasal tentang salat jenazah. Atuh jeung lamun ngabasakeun kieu, ieu pasal nyaritakeun
nyolatkeun mayit. Piraku mayit disolatkeun? Disidakepkeun gitu. Ieu pasal nyaritakeun nyolatan mayit. Piraku mayit disolatan? Mayit disolatan. Ieu pasal nyaritakeun salat di atas mayit. Piraku mayit ditincakan? Biasa beta mah tuh paslun fi sholati alal mayyit. Ieu pasal nyaritakeun nyaeta nyolatan jenazah. Sateu acan urang ngajelaskeun terkait salat jenazah boleh dikodok heula ka tengah. Fokuskeun batangna. Colok kertasna arah beles bahasupkeun otak. Mana? Wa'lam. Tah lumayan jeung ceramah 2 juta eta akademi. Dinu paeheun. Dinu paeheun mah telok 2 juta jarang. Pernah adik? Pernah. 2 jutanya harita teh. Oe. Wa'lam annahu yata'akkadu ala kulli mukallafin an yukthira li annahu arjazun anil maksiyati. Wa'lam, awas, aya i'lam, aya wa'lam, aya fa'lam. Beda, redaksinya beda-beda. I'lam penting, wa'lam penting banget. Fa'lam yang terpenting daripada yang sangat penting. Afdhalu dzikri fa'lam annahu la ilaha, itu mah fa'lam, yang terpenting ke Allah mah. Ima wa'lam, berarti sangat penting kita redaksina. Sangat penting bagi jalma nu baleg tu berakal, sangat penting bagi jalma nu mukallaf bahwa mengingat kematian eta hukumna sunnah muakkad. Ketika orang hirup telok ngingat-ngingat paeh berarti orang ninggalkeun sunat muakkad. Ketika orang ninggalkeun sunat muakkad diancam moal meunang syafaat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi diama tepekai. Zikrul maut mustahabun, mengingat mati itu sunnat. Wadzalika li'annahu arjazun anil maksiat. Kunaon sunat muakkad? Karena manfaatna susuganan ari ingat paeh mah bisa mencegah dari perbuatan maksiat. Sieun pandari ku paeh mah. Wa ad'a ila taati jeung manfaatna mengingat mati itu bisa lebih mendorong kepada ketaatan. Contoh leutikna man atuh eta nu karolot kunaon rajin ibadah. Rajin ke masjidna walaupun engkeug gerada lambat beda jeung pamuda. Tapi kolot mapan awal lambat tapi geus eta mapan mayang kolot. Jajal nu pamuda. Gubras keluar deui. Tapi nu kolot ancalae celek. Tapi na mayang nu kolot. Salat ibadah kunaon nu karolot eta taat karena geus inget kana paeh mah mah itu kan mendorong wa ad'a ilat taat. Yes. Wa syuri'at bil madinati. Sejarah pertama kali sholat maid dilakukan yaitu di kota Madinah. Wa syuri'at bil madinati. Sejarah pertama kali sholat maid disyariatkan nyaeta di kota Madinah. Madinatul Munawwarah. Wakila ya min khosoisi hadhil ummah. Cek hiji pendapat mah bahwa nyolatan maid ieu khususiat pikeun umat Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatul mayyiti ngaloncat teu karep.
fardu kifayatin. Nyolatan mayit hukumna fardu kifayah. Bukan fardu ain. Mun fardu ain bisa teu kajatahan urang nyolatan mayit cendak fardu ain. Kabehan berarti kudu nyolatan mayit atur ripuh amplop teu kabagean. Tak fardu kifayah. Bobok tengahna ayil mayyitil muslimi goiris syahidi. Nu dimaksud nyolatan mayit hukumna fardu kifayah. Nu dimaksud nyolatan mayit hukumna fardu kifayah, mayit di dieu mayit muslim anu lain mati dalam keadaan syahid berperang melawan orang kafir. Ayil mayyitil muslimi ghairi syahidi, nu dimaksud nyolatan mayit hukumna fardu kifayah, lamun mayitna mayit muslim anu lain mati gara-gara berperang melawan orang kafir pangkatna mati syahid. Bukan itu, sebab nu syahid mah haram disolatan. Dari mana dalilnya terkait nyolatan mayit eta? Lil ijma'i wal akhbar, nu ngajadi dalil terkait nyolatan mayit karena ijma ulama, kesepakatan para ulama, dan memang didukung oleh beberapa hadis. Dari mana dalilnya nyolatan mayit? Lil ijma'i wal akhbar, jadi dalil terkait nyolatan mayit karena kesepakatan para ulama jeung aya beberapa hadis. Nyolatan eta, nyolatan mayit, pagawean nu hirup, pagawean nu paeh. Pagawean nu hirup. Ditransfer tahan teu ganjaran kana nu paeh. Nah, mantak nu ngaharamkeun tahlilan teu kaharti, tapi manehna magean nyolatan. Maneh teh gegesan ieu manfaatna gesan anu paeh. Kemudian meunang ganjaran anu nyolatan ge. Kaguslihi salat mayit hukumna teu beda jauh jeung mandian mayit. Sama-sama fardu kifayah. Kagoslihi begitupun mandian mayit juga hukumnya fardu kifayah. Kumaha lamun mayitna tenggelam, pandai tenggelam makana cai, eta makan meureun teu kudu dipandian deui geus kebrek. Pandian-pandian ting cenah kiai je eta mah manehna geus mandi sorangan cenah. Pandian beta ulah walau gori kon sanajan paehna ku sabab tenggelam ya tetep we fardu kifayah di pandian. Itu cara menghormati mayit. Kajian manehna geus ngojai ge. Ulah dititah mandi sorangan ku di pandian. Tu goreng kabejana lah nu paeh mandi sorangan. Bahkan ngising segala, bahkan memeh mandi na ngarokok heula. Di mana ya nu paeh kitu. Plus. He dia lain geus paeh, engke ngarokok heula kadeung. Fala yaskutu al fardu anna illa bi fa'lina, oleh karena nyolatan mayit mandian mayit hukumna fardu kifayah, maka moal waka gugur ka urang kecuali kudu dipigawe ku urang. Kumaha andai kata ada seorang wali Allah, contoh kademi belanya. Eta kademi di pandian lagi ku geng malaikat. Binyin geng malaikat. Aya nu neuleuh. Wah eta cenah
Karena resep amat irung mancung pan malaikat mah ketika turun teh nyampurna etan ngarupakeun moal aslina. Kumaha tah? Gugur tante ke fardu kifayahanana ku malaikat. Wa insya hadna al malaikata tagsuluhu. Oh. Andai kata ada seseorang dipandian ku malaikat atau sekalipun orang nyaksian bahwa aya malaikat mandian mayit tetap kudu dipandian deui ku urang sabab fardu kifayah teu gugur ku geng malaikat kudu ku geng urang beda circle sama circle na jeung malaikat cendak kumaha mun mayit muslim dipandian ku Ahok orang kafir wa yakfi guslu kafirin bisa cukup eta mayit ketika dipandian ku orang kafir dalam arti sah ketika dipandian ku jalma kafir. Bisi si Tati dipandian ku Agnes Monica sah. Tenan naon? Lu kan kafir Nes, enggak apa-apa. Tati matun, tati mati. Wa yasulu aghalluhu bitamimi badanihi bil ma'i marratan. Fardu kifayah mandian mayit bisa hasil minimal ku sakali ngaratakeun cai bitamimi badani bil ma'i marratan. Fardu kifayah mandian mayit bisa hasil bisa gugur minimal ku sakali ngaratakeun cai ka seluruh badan si mayit sakitu ge cukup teu kudu disetim cukup aja sekali diwalatraan pan cenah-cenah jangan cenah ieu mah mayitna teu disundatan cukup sakalinya cukup hatta matah takul patil aklapi alal asohi ngeun cekaul sohe ge kukucup anu aya dina zakarna mah kudu diseleh-selehkeun dibelel-belelkeun kajen sakali ge sanajan ngan sakali mandianana tetep eta pula badinya mah supaya helmna muka lol belotnokna ateuleug ululot noknak kudu kadeuleu mun dipandian cukup sakali atau beberapa kali ge ngan cukup kitu ku sakali ge eta ge bagi aya nu kukucupan dalam arti teu disundatan eta mah disundatan ya cukup bae teu kudu seleh-selehkeun nek anu diselehkeun jeung lah dibayangkeun tati dia mah dibayangkeun gitu bae sobian kana al aklapu au baligon baik eta mah kukucup mayit budak leutik angger we kudu seleh-selehkeun au baligon atau kukuncup si Asma bisa aya sesa-sesa di sundatan teu anggeus sundatan kawan teu di sundatan peuting-peuting ya meureun mati lampu teu anggeus sampai kuari meureun aya ngagawel we au baligon atawa kukucup mayitna mayit anu baleg tetep we kudu diseleh-selehkeun qala al ubadiyu wa ba'dul hanifati ulama Tobagoh 458 berkomentar yaitu Imam Ubadi jeung sebagian ulama madhab Hanafi berkomentar terkait masalah kukucup ayo ulama nu kitu-kitu beda debatkeun naon dia nu kitu-kitu ulama itu ya begitu cek urang lah
Sepele aja nyuk itu dijelaskeun teuing. Ku ulama mah dijelaskeun. Termasuk rambut gimbal nu aya kutuan ge atuh dijelaskeun. Henteu sepele teh naon. Mana ada ulama gabut. Mualif gabut ya. La yajibu ghuslu ma tahtaha kulit anu aya di handap ku kuncup mah cek Imam Ubadi jeung sapalih madhab Hanafi kulit anu aya di handap ku kuncup mah ceuna ge teu wajib dikumbah. Kulit anu aya di handapeun ku kuncup mah teu wajib dikumbah. Fa'alal murajjahi lau ta'azzara ghuslu ma tahta kulpati. Maka kalau kita meneliti pendapat anu dianggap murajjah, dianggap kuat, lamun memang ngumbah kulit nu aya di handapeun ku kuncup eta sulit gararati kurang diseleh-selehkeun ge gararati bi annaha la tatakhallusu ila bijuruhin kecuali kudu di beset aya mayit kulit nu aya di handapeun ku kuncup hese diselehkeun ku urang kecuali kudu dibeset bi annaha la tatakhallusu ila bijurhin karena eta ku kuncup si mayit teh susah muka gitu kecuali kudu dibeset bejeng dibeset eta mah geus ulah dipandian kumaha tuh maksudna ulah digubur gitu. Si ku kuncup teh mah tapi kudu alternatifna digenti kunaon tayammum yummima amma tahtaha geus tamah masalah handapeun ku kuncup nu hese mah nu hese kakenaan ku cai ganti bae ku tayamum tayamuman bae tayamumna kumaha tuh seperti biasa tayamum mah ngumbah beungeut jeung ngumbah leungeun rek tayamum nu mana ge ngumbah beungeut jeung ngumbah leungeun doang tayamum mah. Jadi tayamum nu ngumbah nu lain ngumbah maksudna teh anan ngusap beungeut jeung ngusap leungeun ku debu teh eta teh dipungsikeun untuk mengganti anu tadi teu kacayan teh naon handap ku kuncup teh geus ulah dibeset sampai ka hayang kakenaan cai teh kudu cukup tayamuman bae genti ku tayamum kama qalahu syekhuna wa aqarrahu ghairuhu sakumaha ku Ibnu Hajar dicaritakeun bahwa ulama sejen nuturkeun pendapat Ibnu Hajar. Maksudna ke geus dipandian kakarak tayamuman gitu. Geus dipandian yo walatra ye cai ye pan eta si handapeun ku kuncup nama encan geus kitu tinggal ditayamuman beres. Ngan ari pendapat Imam Romli mah tayamuman bae teu kudu dipandian. Geus kagok cenah geus kagok ditayamuman bae teu kudu dipandian deui ceuk Imam Romli. Cek Imam Ibnu Hajar mah dipandian laju ditayamuman digenti teh eta nu teu alatra kana si ku kuncup handap. Ai cek Imam Romli mah kudu dikumaha? Ditayamuman bae teu kudu dipandian. Nu mana nu kudu digugu dan ditiru? Nah, aya kaedah idza ta'arada Ibnu Hajar wa Romli fil ibadah Fabnu Hajarin muqaddamun ala Romli. Lamun Ibnu Hajar bertentangan jeung Imam Romli dina masalah ibadah, maka nu kudu digugu adalah Ibnu Hajar. Pilihlah Ibnu Hajar dina masalah ibadah. Wa idza ta'arada Ibnu Hajarin wa Romli fil mat'umati parromliu muqaddamun ala Ibni Hajar. Tapi ketika Imam Ibnu Hajar dan Imam Romli bertentangan dina masalah kadaharan, maka nu diheulakeun nu dipilih eta mah kudu Imam Romli. Ya. Lamun bertentangan Ibnu Hajar dan Imam Romli dina masalah ibadah, maka pilihlah kaul Imam Ibnu Hajar.
Tapi lamun bertentangan Imam Ibnu Hajar jeung Imam Romli dina masalah kadaharan, maka nu kudu digugu adalah Imam Romli. Parromliu muqaddamun ala Ibni Hajar. Imam Romli nu kudu diutamakeun dina masalah kadaharan. Balik deui, cek tadi minimal mandian mayit eta cukup kusakali diratakeun cai ka seluruh cukup sakitu. Wa akmaluhu taslisuhu, adapun maksimalna mah mun hayang sampurna mandian mayit eta kudu 3 kali ming 3. Cai mutlak, cai uyah mun bisa, cai sabun, geus praktek teh dina Fathul Qorib. Kemudian wa an yakuna fi khalwatin, jeung mandian mayit mah kudu dipigawe di tempat anu sepi. Nginaeun bisi hewa ka mayit karek nekean. Teu lain kitu lah. Wa an yakuna fi khalwatin, mandian mayit mah kudu di tempat anu sepi. Wa gomisin, jenajahna pakaian baju gamis, baju kurung. Mun di urang masok make samping. Kemudian kumaha cara mandian mayit supaya walatra, supaya ngucur tacai ke seluruh tubuh. Wa ala murtafiin, pandianana kudu di tempat anu agak luhur. Mun kaprah di urang masok make gedebong cau atau dina meja gitu. Supaya walatra. Terus rada di etakeun teh si maitna rada dong di bantalan teh supaya ke tewal kahandap caina. Perlakukanlah mayit seperti orang hidup. Sebab mayit eta hakikatna nyerieun da katwel we, tek ulah kekereuweut gitu. Katwel nyerieun mayit. Terus eta mandian mayit pan make cai meureun nya, mohon. Aju caina eta cai nu kumaha nu leuwih alus, nu leuwih bagus. Apakah cai kuwut? Apakah cai es? Cai kolak? Mandian mayit tenek nanjing ieu. Nu mana nu paling alus? Bimain baridin. Mandiana nu paling alus mah make cai anu adem, cai nu tiis. Lain cai kulkas, cai biasa. Masalahna cenah ajengan nih metariris cenah kami nu mandiana ge, cuaca lagi dingin. Aju mayit lagi bisi kabulusan cenah ieu, kumaha ieu? Illa lihajatin, bisa pakai cai haneut dengan catatan memang kamu butuh dengan cai itu. Illa lihajatin, bisa pakai cai haneut ketika aya kebutuhan. Seperti mana? Kawasakhin wa bardin. Model rek mengusir gerombolan daki di awak mayit. Pan supaya tereh ku cai haneut, boleh. Lamun kebutuhannya seperti itu, kawaskin seperti rek ngusir daki. Wabardin atawa cuaca alam keur dingin kayak sikapmu. Dingin, pakai cai haneut belah cenah kami mandian mayitna, mangga. Atau bawa ke Cisolong ka ditu kunaon, bawa rekreasi. Gubrus kan didinya. Kayak mayitnya kami naik ieu lah mobilan heula.
Pal musakhonu hina idin aula. Malah langkung utama keneh make cai haneut dak ari kondisi seperti kitu mah. Seperti cuaca keur tariris. Nya bagus keneh cai haneut. Seperti rek ngusir daki, nya bagus keneh cai haneut. Aju ajengan eta cai na apa mending cai tawar, mending cai anu asin. Diuyahan tah. Wal malihu aula minal azbi, cai nu asin eta lebih utama dipake mandian mayit daripada dibanding cai tawar. Kenapa? Supaya jasadna teu cepet busuk. Ameh rada awet. Pan meureun sok nungguan anak-anak heula memeh dikuburkeun ge. Mantakan pake cai eta cai asin supaya tereh awet. Kawas lauk asin heut ge pan eta diuyahan pan awet supaya ulah tereh bau. Kemudian wa yubadiru bi guslihi idza tayaqana mautuhu. Mun seseorang geus diyakini maot kudu geura-geura gagancangan di pandian. Wa yubadiru bi guslihi idza tayaqana mautuhu, ketika seseorang diyakini memang geus maot maka nu hirup kudu geura-geura gagancangan mandian. Kumaha mun ragu dak ieu mayit cenah geus paeh beneran tapi setengah paeh cenah ieu nya. Paeh tak encan isi. Wa mata syukka fi mautihi wajaba takhiruhu ilal yakin. Ketika kematian seseorang dimangmangkeun, diragukeun, maka wajib kudu hirup kudu ditungguan heula nepi ka yakin mun ieu si mayit memang bener-bener geus paeh. Non aya cirina kitu teh nu paeh bitagoyyuririhin wa nahwihi. Kage kaciri aya nu geus maot beneran mah awakna ge sok bau gitu. Wa nahwihi dan saumpamana atuh naon bae eta mah kapucatin seperti pucat, wa cebrekin cebrek, aya ciri-cirina. Fadzikruhum al alamati al katsirati lahu innama tufidu haitsu lam yakun hunaka syaqqun. Ulama nyebutkeun ciri-ciri maot teh eta bisa bergunana ketika teu aya keraguan. Ari masih ragu mah najan aya ciri-cirina ge tetep kudu ditempokkeun heula nepi ka yakin. Tadi ciri-ciri maot cenah naon? Awakna bau, jas asma ge nu can paeh bau. Pucet, nu asup angin ge pucat. Cebrek, nu anemia ge kurang darah cebrek. Tuh, jadi ciri-ciri ieu bisa berlaku, bisa berguna ketika urang teu ragu. Lamun ragu mah nya angger we kudu ditempokkeun, kaheula nungguan heula. Bisi pura-pura paeh gitu dan sebagainya. Cirikeun heula, ulah main kuburkeun we atuh. Jangan cenah kula mandian mayit. Laju eta kunan borocot cenah kaluar cenah teh si tai. Si najis keur tengah-tengah mandian mayit aya kaluar tina 2 lobang teh hareup jeung buri. Entah apa itu. Nah, walau kharaja minhu ba'dal ghusli najisun lam yan soda ya. Lam yankudnya. Walau kharaja minhu ba'dal ghusli najisun lam yankud at-tuhru. Nah,
Andai kata eta mayit samantas dipandian keluar najis tina lobang depan atau lobang belakang, maka teu batal teu naon. Bal tajibu ijalatuhu pakot nya najisna wungkul we nu kudu diusir, diobehan deui wae, ulah dipandian deui ulang. Bal tajibu ijalatuhu pakot, najisna mah wajib dihilangkan, tinggal diobehan, teu kudu dipandian ulang. In kharaja qabla takfini la ba'dahu, diobehan sot teh dikumbah deui sot teh lamun mayitna tacan dibungkus. Lain samantas dibungkus, emang ke tengah-tengah dipandian keluar najis teh, tapi lamun tamah ieu si mayit geus dibungkus keluar deui beta si tae majeh kerab-kerabkeun makan taneuh kunaon ulah mikiran diobehan teu wajib tah mah. Obehan lah cenah karunya enjeung nanya geus paeh. Atawa jieunkeun bae WC umum di jero. Ajengan kumaha mun mandian mayit hese kacai. Wa man ta'azzara ghusluhu li faqdi ma'in, ketika mayit sulit dipandian dikarenakan eueuh cai, kering klontang gak ada air, kayak HP kekeringan kuota serat geus kuota beak bakti aksi solusi. Ai kitu mama jalah yummima wujuban, maka eta si mayit wajib ditayamuman bae. Awli ghairihi, atawa sulit dipandian ku sabab alasan sejen, seperti kumaha? Kahtirokin, seperti pedah mayitna korban terbakar umpamana. Jasadna renghek, horeng bawaan. Walau gusila taharro, jeung lamun dipandian tubuhna bakal ruksak isi mayit nu kabakar teh, geus yummi mawujuban nama. Tayamuman bae. Wajib ditayamuman baik ketika si mayitna sulit dikenai air. Far'un, cabang pembahasan dina masalah mandian. Ar-rajulu aula bi ghuslir rajul wal mar'atu aula bi ghuslil mar'ah. Tuh. Terkait siapa yang memandikan, siapa yang berhak memandikan itu, mayit laki-laki lebih berhak dipandian ku lalaki, mayit awewe lebih berhak dipandian ku awewe. Ar-rajulu aula bi ghuslir rajuli wal mar'atu aula bi ghuslil mar'ati, mayit laki-laki berhak dipandian ku lalaki, mayit awewe lebih berhak dipandian ku awewe. Pancen ajengan ieu mayitna ge pamajikan kula ieu. Endah meureun boleh meureun ja terakhiran nek naon? Mandian. Walahu guslu halilatin, boleh seorang suami mandian pamajikanana. Sebab meureun teringat eta dak keur hirupna sok mandi bareng, manci paeh manehna teh mandian pan rugi teh. Sunnah Rasul bahwa geus boga pamajikan mah kudu mandi bareng bae. Atuh cerut bareng aya mandi masing-masing ieu teh kaharti. Mandi bareng. Naon manfaatna? Silih kosokan. Daki pelem lah. Wali zaujatin la amata guslu zaujiha walau nakahat gairahu. Sabalikna pamajikan wenang, pamajikan boleh mandian mayit salaki
sekalipun eta pamajikanana geus kawin deui jeung lalaki nu sejen. Waduh kumaha? Ada lagi. Wali zaujatin la amata guslu zaujiha walau nakat gairahu. Pamajikan boleh mandian mayit salaki sekalipun eta pamajikanana geus kawin deui jeung lalaki sejen. Oke, kumaha maksudna ieu? Boleh dipandian ku pamajikan. Boleh cenah dak sanajan pamajikanna geus kawin deui jeung lalaki nu lain. Ayo. Pan kieu dak nu maot eta jalma cerai mati awewe. Idahna teh baraha poe? 4 bulan 10 hari. Atuh pira ku nya eta mait diingkeun 4 bulan 10 poe? Kieu ya. Konteksna di dieu pamajikan teh reuneuh 8 bulan. Pamajikan reuneuh 8 bulan. Pas hari HPL cek salakina mah ayah mau kerja buat persiapan HPL. Nanti kita ke Alinda. Pan bisi lahiran didinya ini BPJS-nya ada. Ini uangnya sedia. Boga ampar teh orang jeung nu nganter teh pan sok butuh ampar eta lain lalagaan. Amparnya ada. Bapak kuari nek nyar duit. Ya bisi eta kan nu ngantur eta. Panu main eta bak-bak neta barang dahar. Nyar duit. Horeng isi awewe teh bogoh kahiji babaturan si salakin. Barang titiwanci nu Gustari ninggang mangsa nu waluya. Kalawan tinakdir ti Gusti Allah Subhanahu wa taala rek didongkar ku ahli 7 teu bisa. Sebab ieu teh geus aya ketentuan azali, mangrupakeun azali ti Allah Subhanahu. Sateu acan langit bumi diciptakeun ku Gusti Allah. Awang-awang, awang-awang, lolowong can aya eusina surga, neraka, dunia tacan didamel ku Gusti Allah, hadirin. Wah, gitu kan. Geus ditangtukeun ieu salakina kudu ngagubrag di pagawean paeh. Pas paehna bertepatan pamajikanana naon? Lahiran. Cek babaturanana langsung ka Alinda. Nek nanya salaki dia mah paeh hore gitu kan. Mending kawin kayu. Nek warita cenah kawin, hayu bae cenah kawin kuare kawin. Endah sah. Sebab iddahnya bukan iddah mati tapi iddahna iddah reuneuh ari iddah reuneuh mah 8 bulan di mana lahir atuh enggeus bisa deui dikawin ku batur. Ku lahir. Naon paeh heula lah da mah care heula. Ju lahir. Nah kemudian beres. Eta si awet teh geus kayu cenah ja moal nyeri hate cenah salaki aing mah hayang mandian mah cenah bisi kumaha teh cenah nya. Tah kitu maksudna tah. Boleh mandian mayit salaki sanajan eta awewe geus kawin deui jeung lalaki anu sejen maksudna kitu konteksna. Pan cenah ge boleh mandian mayit salaki ku awewe ku pamajikan, ieu pamajikanana sanajan geus kawin deui jeung nu sejen. Sedangkan lamun cerai 4 bulan 10 poe piraku ieu si mayit salakina teh diingkeun heula 4 bulan 10 poe, kemudian kawin jeung batur, kemudian dipandian piraku kitu. Karti teu. Makana berarti kasusna seperti kitu. Manya nungguan indah nu bener-bener idah teh 4 bulan 10 poe. Si mayit berarti ulah ka dipandian engke kawin heula, geus beres idah kawin, kemudian ke dipandian geus 4 bulan 10 poe. Piraku aya nu mayit dong kitu. Maksudna kan kieu, wali zaujatin ammata guslu zaujiha walau nakat gairahu, pamajikan boleh mandian mayit salakina sekalipun eta pamajikan geus kawin jeung salaki anu sejen, eta teh kitu konteksna nu tadi.
pamajikan reuneu 8 bulan kemudian salakina paeh pas hari HPL teh ya. Ta eta otomatis salakina paeh kemudian eta kaluarlah si anak idahna idah reuneu kawin deui jeung batur mandian salakina. Nah eta kaharti. Berarti kan langsung. Mun itu mah mun tadi teh 4 bulan 10 poe pira kumaha di engkeun 4 bulan 10 poe sampai ka dipandian heula. Kawin heula jeung batur. Tah, gas. Jadi cenah ieu urang mandian? Jadilah cenah. Tapi awas, Fathul Muin melarang bila masin bal biluffi khirqatin ala yadin. Ngan ari geus kawin jeung lalaki sejen mah ulah wani nyabak karena eta si mayit mantan salaki. Tetapi kudu make sarung tangan. Sarung salaki bae endah. Nu penting ulah nyabak. Sebab naon? Sebab eta awewe geus milik orang lain. Kasihan mayit bisa sakit hati. Mating mikiran gitu ya bawa disiksa batur. Iya jangan cenah kula mah nyabak bae cenah kumaha ya. Meureun mayit nah yang dicabak meureunnya terakhiran. Fa in khalafa soha al guslu maka lamun melanggar aturan eta si pamajikanana. Maksudna nyabak teh ka mayit atawa ngalanggar ku pedah lalaki ngadusan awewe ngadusan lalaki. Nya sah mah sah bae ngendoraka. Fa in khalafa soha al guslu sah memang sah. Mandiana mah sah eta mantan pamajikan teh sah nu geus kawin teh jeung batur. Ngendoraka lamun bari nyabak. Kumaha mun kondisina kieu? Mayit lalaki bisana dipandian ku awewe sebab lalakina arareuweuh. Atawa sabalikna mayit awewe ngan bisa dipandian ku lalaki karena awewena keur areuweuh. Kumaha eta? Fa in lam yahdur illa ajnabiyun fil mar'ati au ajnabiyatun fir rajuli maka lamun ngan aya lalaki geusan mandian mayit awewe sebab awewe na teu araraya atawa aya geh ngeun awewe sebab lalakina teu araya geusan mandian mayit lalaki. Solusina kumaha lamun kitulah yummima al mayyitu eta mah tayamuman bae tong dipandian sebab bahaya mun dipandian mah pan kudu saawak-awak bisi kacabak ieu kacabak itu ari ditayamuman mah pan teu parah hanya sebagian kecil nu kacabak beungeut jeung leungeun. Lainanan loba bejana jelema bogoh ka mayit. Loba merkosa mayit nah, banyak. Dan ulah gitu, ulah. Lalaki mandian awewe, awewe mandian lalaki. Ulah. Mending tayamuman bae. Sekalipun keadaannya seperti tadi. Ting jelema gitu. Naam, bener gitu cek musonib we teu beunang lalaki mandian awewe, awewe teu beunang mandian lalaki. Ajengan kumaha mun nu dipandianana budak leutik anu mantak teu nimbulkeun syahwat. Model lalaki mandian awewe tapi budak leutik awewena. Atawa awewe mandian lalaki tapi budak leutik lalakina. Lahuma gusluman la yustaha
min sobiyin au sobiyatin. Boleh ari nu dipandianana teu mantak nimbulkeun syahwat mah model lalaki budak leutik nu dipandianana atawa awewe budak leutik nu dipandianana eta mah boleh lamun tidak ada ketertarikan syahwat. Kenapa? Lihilli nadhari kullin wa masihi, karena bagi lalaki atawa awewe nu geus dewasa eta mah halal ningali jeung nyabak tubuh budak leutik. Awewe nu dewasa halal ningali budak leutik, halal nyabakan adoy. Nu karolot lalaki halal nyabakan pija, halal neureusi pija. Budak leutik ieu. Wa aular rijali bihi aulahum bi sholati kama yati. Ulah cirik bae Kak. Kunaon cirik nyeri beuteung. Oh lain-lain ieu cenah, lain ku berduka cita lain nya nyeri beuteung cenah ieu mah. Kunaon kitu engke cenah. Wayahna ulah dikuburkeun nungguan anak-anak kumpul kabeh. Nu cirikna mait lain. Keula cenahnya turung tungguan heula cenah kabeh keur di jaralan keneh cenah anak-anak ulah. Jaralan. Datang bapak, cerik endah bae cerik ieu. Mun ulah meratap bae. Geus beres. Rata-rata ngan ukur cerik nyolatan telok iluan. Najis ngajikeun ge kalah ngulikeun batur. Aya nu daek dulurna di pihak santri eta ge yang dibayar goblok. Aya tukang caramah jeleman. Tukang kori. Bagah santrina ge loba. Jiran paeh abah kolotna. Kalau hayang dibayar. Ajuk merenya daripada ka batur mending ka aing lah bere duit cenah kitu nya. Di pasantren ge geusan kitu meureun geus ngajikeun. Tah mah yang dibayar keneh-keneh ken. Nah, adalah haram gitu, jangan teu haram tenan. Kebangetan bae edas. Yang dibayar keneh bae. Wa aular rijali bihi aulahum bisawati kamayati nu langkung utama ti pihak lalaki anu mandian mayit nyaeta lalaki anu berhak nyolatan mayit. Nu langkung utama ti pihak lalaki anu mandian mayit nyaeta lalaki anu berhak nyolatan mayit. Berikan deh. Nu langkung sae ti pihak lalaki anu mandian mayit nyaeta lalaki anu berhak nyolatan mayit. Siapa? Ahli waris. Engke dihareup bakal jelaskeun dina bab nyolatan. Nya gampang batur. Imah anak-anak na dipandian ku batur bapana, ukur ceurik doang. Ai mandi antara. Jangan mengaku anak berbakti kalau mandian kolot ku batur keneh. Tuh, wa aular rijali bihi aulahum bisolah. Nu langkung utama ti pihak lalaki anu mandian mayit eta adalah lalaki anu berhak nyolatan mayit. Siapa? Ahli waris. Kudu anak-anakna karabat-karabatna. Nu mandian ulah ngulikeun batur. Makana belajar. Beres tanya mandian mayit. Ayeuna urang mayit geus dipandian kumahakeun? Bungkus. Wa takfinihi bisatiril auratin, bisatiri auratin,
mayit fardu kifayah kudu dibungkus ku perkara anu bisa nutupan auratna. Dina kulkas aya es kuwut kana gelas gede. Wa takfinihi Allah wa takfinihi wa takfinuhu bisatiri auratin. Mayit fardu kifayah kudu dibungkus ku perkara nu bisa nutupan auratna mukhtalifatin bizukurati wal unusati. Tergantung mayitna. Mun mayitna lalaki pakai cara nutupan aurat lalaki, mun mayitna awewe pakai cara nutupan aurat awewe. Tuh ternyata mungkus mayit teh simpel dah. Cek tadi teh ya, mun lalaki bizukurati kan, mun lalaki mah tinggal make cara nutupan aurat lalaki. Mana aurat lalaki? Bujal jeung bujal ka handap, tuur ka luhur. Sampai bujal. Sakitu-kitulah. Cukup bungkus eta. Berarti bisa dak eta mungkus mayit pakai baju persib, kemudian pakai kokolorna, kelekna be aya bolaan kieu be supaya maturan mama gupron. Gawang neraka gitu kan. Endah karena sudah tertutup auratnya, geus simpel balangkeun be langsung kurebkeun beres. Ribet-ribet teuing. Lamun awewe cukup make tata cara aurat awewe mana atuh beungeut jeung dampal leungeun, berarti cukup make mukena. Bungkus mayit make mukena geus kurebkeun. Moal nanyakeun deui ya. Dunariki wal hurriyah mun amat teh atuh abid awewe jeung awewe merdeka mah cara mungkusna teu aya bedana, sarwakeun bae gitu si amat teh. Simpel make mukena bae. Tuh payajibu fil mar'ati walau amatan mayasturu ghairul waji wal yadaini. Mun awewe tinggal dibungkus seluruh tubuhna kecuali wajah jeung dua dampal leungeun. Mun sakitu wajibna ge. Berarti cukup make mukena ge. Payajibu fil mar'ati walau amata mayasturu ghairul wajhi wal yadain. Awewe atawa amat cara mungkusna cukup seluruh tubuhna bungkus kecuali wajah jeung dua dampal leungeunna geus beres sakitu. Ya jadi bae paeh mah ieu. Wa fir rajuli mayasturu ma baina surrati war rukbati. Mun mayit lalaki nu penting antara bujal jeung tuur katutupan sakitu ge cukup. Wa fir rajuli ma yasturu ma baina surrati war rukbati. Kalau mayitnya laki-laki nu penting antara bujal jeung tuur katutupan. Beres. Soheh kitu eta soheh teh keterangan wal iktifa'u bisatiril aurati huwa ma sahahahu an-Nawawi bi aksari kutubihi. Imam Nawawi dina beberapa kitabna ngabenerkeun keterangan tersebut anu mana mungkus mayit cukup asal nutupan aurat wungkul. Cek Imam Nawawi ge cukup nutupan aurat wungkul. Simpel kan? Paeh mah ribet. Wa naqalahu alal aksarina. Anu mana beliau menukil tina mayoritasna pendapat para ulama. Li'annahu haqqun lillahi ta'ala, karena nutupan aurat mah termasuk hak Allah lain hak mayit.
Hak Allah mah asal katutupan auratna bae. Hak Allah mah. Tapi teu kaprah dak make baju bola abenya dikuburkeun. Teu kaprah karunya mait ih. Nah eta mah sunnah pasunatan. Wa qala akharuna tapi cek pendapat ulama nu sejen mah yajibu satru jami'il badan walau rajulan. Wajib nutupan seluruh badan sanajan mait lalaki. Yajibu satru jami'il badani walau rajulan. Seluruh tubuh wajib katutupan sekalipun maitnya mait laki-laki. Cek ulama nu sejen mah. Likan deui. Wa qala akharun cek ulama nu sejen mah seluruh tubuh badan si mayit kudu katut walaupun mayit laki. Kumaha carana? Sok aya teh korban kecelakaan teh dibungkus dan koneng teh lain. Ya, nu koneng teh oren. Heuh, nu oren teh geus eta kitu eta, bungkus bae geus kurebkeun beres. Pan kabungkus kabeh. Kitu kan? Konteksnya gitu, hayang dibungkus kabeh atuh geus disarelekeun geus. Jadi bae paeh mah. Sebab katutupan tah masa kabeh tubuh. Ajengan ieu si Jaed paeh, laju sedangkan boga hutang cenah ieu kana si Bakar. Anu can kabayaran cenah hutang, ahli warisna kukuh cenah. Ieu mungkusna hayang 3 lembar bae. Si mungkus si Jaed teh. Apa kayak Mang Bakar teh boleh nyarek cek Bakar teh ulah sok 3 lembar dia ya jah hutangna ge can kabayar-bayar acan sok lege ge 3 lembar bae boleh teh kitu tah. Jadi boga hutang kan ka si Bakar ai ku ahli warisna kok hendak di 3 lembarkeun bari carek ku saya teh hutang ge can kabayar can dia sok leuwihkeun yang 3 lembar panten make baju bola ge bae lain aing ngarekeun di luar can tadi ngaji can oh. Walil gharimi man uzzaidi ala satiri kulil badani bagi jalma anu boga hak pihutang ka mayit bagi jalma anu boga hak piutang ka mayit boleh nyarek ka ahli warisna wayahna ulah leuwih ti salembar pikeun ngabungkus seluruh awak boleh. La azzaidi ala satiril aurati hari nambahan kesan sakadar nutupan aurat mah eta mah ulah dilarang-larang ku si Bakar teh. Bisi auratnya bakal kabuka hendak ditambahan deui lah cenah supaya auratna tertutup eta mah ulah dilarang. Elatna litaki di amrihi wa kaunihi haqqan lil mayyiti binisbati lil gurama. Kebutuhan mayit gesan dibungkus ku sabungkus deui teh eta lebih utama dibanding pelunasan hutang kana hak para kreditur. Selama bungkusna hanya sekedar nambahan nutupan aurat. Wa akmaluhu lizzakari salasatun ya ummu kullun minhuma al badan. Bagi mayit laki-laki sampurnana ngabungkus eta ku kain 3 lembar anu mana tiap-tiap lembarna bisa ngabungkus sakabeh awak. Wa akmaluhu lizzakari salasatun ya ummu kullun min ha al badana bagi mayit lalaki sampurnana ngabungkus eta ku kain 3 lembar anu mana tiap-tiap per lembarna
bisa ngabungkus seluruh tubuhna. Jadi teu kudu make kapas-kapas teh nya. Yang praktek mah pandina Fathul Qorib teh make kapas segala, teu kudu. Cukupnya dibungkus ulah make kapas-kapas eta mah sunah. Teu kudu make kamper dan sebagainya. Eta ngan abdol gitu. Kemudian wajaza an yuzada tahtaha gomisun wa imamatun. Ngan bisi mait lalaki rek di pakaian gamis, bisi rek di pakaian sorban, silahkan. Sorban ya, kieu ya, tijanul arob. Kelarat mah itu kiannya. Cek malaikat ya, itu kiai nadak cenah ya. Man kalimah naon cenah. Gitu we wannya. Beda lah malaikat nanya nage. Kiai cenah udak. Awas ulah kieu. Gamis ongkoh tapi pakai ala-ala bebegig sawah. Pan, di orang kita kan? Orang keur praktek teh baju beh salembar, iya boeh salembar di bolongan tengahna asupkeun kana hulu si mait. Eta gamis cenah, lain. Eta enak mah endah bae. Pan kitu lain di masyarakat mah. Dina kitab Bugyah Al-Mustarsidin, gomisul mayit kagomisil hayy. Gamisnya mayit seperti gamis seperti orang hidup aja. Atuh gamis we biasa, berean gamis, berean koko almia. Eta gamis gitu. Us diboehan gitu nya, atuh berean we koko almia, geus beres. Eta gamis kan. Kalau dong bebegig sawah batur, di bolongan di tengahna sup begitu kan. Gomisul mayit ka gomisil hayy. Gamis mayit sarobae jeung gamisna jelema nu hirup. Ulah eleh ku Kristen atuh dak. Kristen mah make jas nu paeh eta, make kacamata, duit digigirna, kunci mobil dan sebagainya. Biar aku eleh ku Kristen, ieu mah paeh ala kadar jeung. Tuh pakaian atuh kemejaanan bae, selalu rock and roll bae bisa serem malaikat. Biar keren. Walil unsa izarun pagomisun pahumarun palipatani. Sampurnana bagi mayit awewe mah make sarung, gamis, kerudung, terus lapisanana ge kudu 2 lapis awewe mah. Dasar awewe, kapaeh-paeh eta mah yang didandanan bae. Era laki mah simpel tadi ge pake kostum bola ge jadi paeh mah. Tapi bikang no, mun hayang lawi sampurna model gitu. Make sarung, gamis, kerudung, terus lapisanana 2 lapis. Wayu kafanu al mayitu bima lahu gitu eta. Lubsuhu hayyan. Mayit benang dibungkus ku bahan anu benang dipake ku mayit keur waktu hirup. Wa yukafanu al mayyitu bima lahu lubsuhu hayyan. Mayit boleh dibungkus ku bahan anu sok dipake ketika manehna hirup, nu beunang dipake ku agama ketika manehna hirup. Mun waktu hirupna sok make almia, alisan, pakaian deui bae ge. Atau sok make sarung BHS, bungkus ku sarung BHS. Enak bae. Mait keren, check out dia. Mait check out guys. Karena dimyati
Lalaki kan kerhirup teu beunang make sutra, berarti paehna kitu beunang. Lamun awewe paya juzu harirun wa muza'farun lil mar'ati wasobi ma'al karoha. Boleh mait awewe jeung budak leutik mah dibungkus make kain sutra, diberian jakparon segala ame seungit, ngan makruh sebab berlebihan. Paya juzu harirun wa muza'farun lil mar'ati wasobi ma'al karoha. Boleh mait awewe jeung budak leutik, mait budak leutik, baik budak leutik awewe rek laki tah. Dibungkus make kain sutra, kemudian diberean ja'faron ame seungit. Boleh ngeun hukumna makruh sebab terlalu berlebihan. Dina kitab Dina kitab Nihayatuz Zen mulasara mait etapan kudu make ongkos. Cek Syekh Nawawi aya ongkos mandian, aya ongkos mungkus, biaya mungkus, ongkos ngagotong, ongkos ngagali. Di mana duitnya eta? Dari mana duitnya? Wa mahallu tahjizihi at-tirkatu. Sumber biaya perlengkapan jenazah, sumber biaya mulasara mayit nyaeta dicandak tina harta titinggalan mayit. Tak mun paeh teh wayahna tu ninggalkeun pakaya ieu mah paeh sapaeh-paehna bae tinggalkeun pakaya tu karunya anak-anak. Tak sing sugih. Ikmal lidunyaka, carilah dunia seakan-akan kamu akan hidup selamanya. Carilah akhirat seakan-akan kamu bakal mati besok. Berarti kudu nyiar duit. Ketika paeh teh ripuh, paeh-paeh teh ngai teu ngamplopan nu nyolatan mah. Mesti kitu doang kan. Illa zaujatan wa khadimah, kecuali nu paehna pamajikan jeung pelayan pamajikan, eta mah biayana lain ti harta pamajikan, tapi tina pihak anu nanggungna nyaeta salakina. Tuh makana ulah sok kalunjak ka salaki. Maka salaki nonggengan bae. Colok we ku salakina. Dusun ieu tunggang tonggeng ka salaki. Non dia nonggeng. Bisa diasupkeun. Oh, ayo ge lain kitu lah. Kana salaki ngalunjak pugu ka paeh-paehna ge eta mah dibiayaan ku salaki. Illa zaujatan wa khadimah. Kecuali pamajikan tuh. Ai pamajikan mah teu make harta manehna tapi make harta salaki. Fa'ala zaujin ghaniyin alaihi nafaqatuhu maka wajib cenah ka salakina anu sugih kudu nanggung biaya pengurusan jenazahna pamajikanana jeung pelayan pamajikan. Jangan pugu maitna ge susah, cenah teu bobok teu baruok teu botok bolong-bolong acan cenah beheung cekekeun beuteung eusianeun teu gablegna naon, cenah paeh basa eta teu boga duit, teu boga naon. Teu boga harta peninggalan kumaha tuh tah, nu kitu tah. Fa in lam yakun lahu barkatun. Barkatun. Fa in lam yakun lahu tirkatun fa'ala man alaihi nafaqatuhu.
mun maitna teu boga harta peninggalan maka nu kena ku kawajiban jeung pembiayaan mulasara mait eta teh ka jalma nu nganapakahan. Fa in lam yakun lahu tirkatun pangalaman alaihi nafaqatuhu mun maitna teu boga harta titinggalan maka nu kena ku kawajiban membiayai proses biaya perlengkapan jenazah pemulasaraan mait adalah jalma nu wajib nganapakohan. Modelna mana? Min qaribin wa sayyidin. Ku kerabatna, eueuh kerabatna ti anak. Mun amat, mun ieu si abid ti dununganana, mun seorang budak teh mah. Mun eueuh keneh bae fa'ala baitil mal maka wajib make uang kas negara. Kamari nu maot teu diamplopan kan? Cokot uang kas masjid. Uang kas negara. Dana desa aya meureun. Lurah kudu nama datang. Ya dana desa geus karyakeun bae alokasina. Paala baitil mal. Mun batur susah nu nyolatan itu dibayar 1000 acan. Nu ngagotong itu di amplop-amplop acan. Pot babasan kana mobilkeun bayu cenah. Aduh, saking teu boga duit apa eta? Tapi alhamdulillah japah mah jadi banyak. Aneh. Kata aya babasan urang kalos bakdeun bae cenah. Atuh gotong dah kan itu. Heupeun batu daek ngagotong kudu bere duit. Daek ngagali kudu bere duit. Pun ku keluargana bae. Kuduna kumaha tuh? Paala baitil mal, candak uang kas negara, perelek. Pakai duit perelek. Ieu cenah tanggung heula, tah duit. Karak merelek. Cek nu sugih kek wae tanggung, tapi kek bayarnya pereleknya. Itulah nu sugih mah. Paala baitil mal mun eueuh ieu uang kas negara, paala muyasiril muslimin maka wajib kepada orang-orang kaya di kalangan umat Islam harus maju garda terdepan, wajib untuk membiayai pemulasaraan si mayit nu teu gablegna naon teh. Urunan nu sugih, nu jadi dokter, nu jadi mantri, nu jadi guru, urunan jaya nu paeh teu boga duit. Maka orang-orang kaya lah di kalangan umat Islam anu harus maju terdepan di garda terdepan, wajib untuk membiayai pemulasaraan si mayit. Ajengan cenah aya mayit tapi dibungkusna ku kulit embe saking eueuh teuing cenah ieu mah kami menyoleketkeun bedug bae cenah ku eta bedug lah dibungkus kumaha tuh eta anak king saking eueuh-eueuhna eta kot make kulit bedug. Wa yahrumu atakfinu fi jildin in wujida ghairuhu. Ya Allah ya. Betul muin bijak banget. Ari masih kene aya piliheun madak atuh haram mungkus mait ku kulit anu geus disamak. Lamun aya piliheun gitu. Hordeng tah entek naon. Ai eueuh teuing nya endah-endah bae. Endah-endah bae. Nah kulit bedug ge. Tuh kan wa fa in lam yujad geus wa kada atinu wal hasisu sarua bae haram cenah gedak eta mungkus mayit make taneuh leutak ditaplok-taplokkeun supaya kabungkus auratna bujal kana tuur ayo pake leutak sebeg-sebeg mayit haram make jukut wal hasis sabangsa dadaunan pakai daun cau umpama. Mayit dibungkus pakai daun cau. Disalaman, diseurehan. Atuh jadi pais mayit ya kan dituna tama. Kumaha tah? Haram.
Tapi fa in lam yujad saubun wajib jildun. Ngeun cenah ge dak. Kakarak mun eueuh mah eueuh teuing bungkus mah eueuh teuing sama sekali boleh mungkus mayit make kulit nugus disama kop urut bedug gunan coleketkeun. Summa hasisun sumautinun termasuk boleh make jukut dang daunan atau make taneuh taplok-taplokkeun boleh lamun eueuh-eueuh deui mah asal katutupan bae auratna. Oh endahnya cenah ari eueuh teuing mah. Uhna naon cenah jeung mungkus aya ge laban cenah ge. Aju naon dia tuh? Pake keresek hideung sakalian ku dia dibawa ka JNE ka ditu. Eta siapa? Tanda penerimanya malaikat. Kirimkeun ke malaikat ke ditu mungkar nakir. Paket ini dikirimkan kepada yang dituju. Siapa? Mungkar nakir. Dipaketkeun kunan maitna. Dibungkus gitu dong ya dong nan. Dong bungkus nana paket. Teu bae lah. Ayo una naon mah. Bima istadharahu saykhuna kitu eta keterangan anu parantos dijelaskeun ku guru urang Ibnu Hajar Al-Haytami. Ajengan sok aya cenah jalma eta sok nulisan bungkus, nulisan ieu kain kapan ku ayat Quran, ku asma-asma Allah, kumaha eta hukumna? Wa yahrumu kitabatu syai'in minal Qur'ani wa asma'illahi ta'ala lal kapan haram hukumna nulisan kain kapan make sepidol ku ayat-ayat Quran ku asma-asma Allah muguna mamait dirajah kumanehna supaya kebal siksaan. Lain naon bisi mait ke di kuburan buruk terus muncul najis engkena jatuhna kana tanjisul Quran nganajisan ayat Quran nganajisan ayat Allah. Wala ba'sa bi kitabatihi biriki mun rek nulis make ayat-ayat Allah sok aya dak ditulisan ku ayat kursi supaya cenah ge teu disiksa aya supaya kebal siksa. Boleh. Tapi nulisna make ciduh. Kumaha nulis make ciduh? Atuh ciduh di kieu ya. Teruskeun kana kain kapan. Allahu la ilaha illallah walahul qayyum. Terus dituliskeun. Terus gitu. Eta diraja. Teu beda dak. Dong baheula aing. Baheula nya. Baheula pernah ngagawean hiji wiridan anu mana eta wiridan hayang papanggih jeung Ratu Jin. Eta aing kieu beca ngelu. Mun teu salah ko yang dibacana 3000 kali. Eta pelebah kitu aya suara. Tapi lain keur beunda, peureum. Seakan-akan aya di dimensi mana gitu. Tang we, nu datang saha? Abi Nuh. Guru aing nu datang, kumaha cek Abi Nuh. Dia moal bisa kataekan cenah ilmu ieu lamun 27 penyakit masih kena aya dina awak dia. Pedat cukuran 27 penyakit. Akhirna mah beunta teu jadi hayang papanggih jeung jin, lajuna mah hayang papanggih jeung Zakia dina impian. Kumaha ceng? Soalna can pernah manggih. Bobogohan dina sosial media nembak lagi pakai bahasa Inggris. Yes, no, beenggeus jadi be. Tapi kumaha ieu hayang panggih? Aya dina foto nama dong nu geulis pan bisi jong aing katipu lah. Baheula kan zaman 360 kamera 360 jeung B612. Ka Asep bawa ka Bogo hat bikang. Geulis dina eta mana ka Asep nu saya ngaranna anu cenah. Wah, katipeng jeung datang ka ditu beungeutna leteng sampai ka suku-suku. Katipeng ku B612. Makana kan urang sieun. Ayeuna dituliskeun ku aing kana leungeun ta. Tet dong obat nyamuk. Dituliskeun ulah napas, bacakeun. Dikieukeun Allahu la ilaha illallah wal hayyul qayyum sampai ka beres bari disebutkeun hayang papanggih jeung nu ngaranna anu. Tet heset panggih harita keneh. Make kurudung biru di alun-alun menes panggih. Dina peutingan harita manehna ge ngimpi. Jeung aing ngimpina aing eta aya di ujung panggung di tengah panggung aya Aliando pan cek aya Aliando pan aing mah resepna ka Aliando cenah
Ih, goblok ya. Tapi aya di tengah-tengah orang, make baju naon? Ai kuari make baju naon? Make baju biru. Pas. Nah, eta lah ilmu jurig dah. Jurig kita gitu. Nah, eta kan dituliskan gitu, dirajahkan gitu. Mantak di dia gitu. Wala ba'sa bi kitabati birriki mun arek dituliskeun bae eta kain kapan, boleh asal make ciduh nulisna. Model nulis ayat kursi make hijrul jausan. Masuk dibaca ku Hajeri hari Kamis. Hijrul jausan dituliskeun. Tuliskeun kana piring keum caina kepret-kepretkeun kana kain kapana engke hikmahna bakal kebal siksaan. Maksudna ngaringenkeun siksa kubur. Eta mah teu naon. Nanu mantak teu naon li annahu la yasbutu karena cara penulisan kitu mah bakal tereh garing jadi teu menetap tulisanana. Make cidu ieu ke garing atuh eueuh tulisanna leungit. Salah sih baheula dikitukeun atuh leungit pan. Eueuh apa tidak dimiliki namun bahagia dengan orang lain. Anjay. Ajangan kumaha lamun jenazah dina pasaran ditutupan make kain sutra. Maksudna make kondom. Ih, kain sutra. Wa afta Ibnu Sholahi bihurmati satril janajati biharirin walau imro'atan. Ibnu Sholah matwakeun haram dak haram. Nutupan keranda, nutupan ka pasaran, tutupana terbuat tina kain sutra sekalipun maitna mait awewe. Ari kain kapan nama teu nanaon, nu ulah ge pamungkus keranda. Kama yahrumu tazyinu baitya biharirin seperti awewe ngahias imahna ku sutra, hordengna ku sutra, taplak meja ku sutra, kabeh ku sutra, kaampar-ampar ku sutra, kabeh ku sutra. Kanutup-nutup keranda ge hayang make sutra saeta mah. Eta haram. Wa khalafahu al-jalalu al-bulkini upajawajal harir piha wa fiqibli ngan berbeda jeung pendapatna Imam al-Bulkini mah selama maitna awewe atau lalaki anu budak leutik eta mah teu haram teu naon ditutupan make sutra kerandana. Mentak dak lamun urang manggih aya awewe anu maot awewena sugih dibungkus make sutra. Ulah diperdebatkeun. Soalna awewe mah beunang make sutra bungkusna. Ieu mah hayo diperdebatkeun batur keur bela sungkawa berduka cita kana bahsul masail. Uy haram cenah ieu hayo bahsul masail. Mana kitab dia cenah atuh batur paeh dak lain dia mah agenda bahsul masail lain. Wa tamadahu jam'un ma annal qiyasa al awal. Ta pendapat Imam Al-Bulkini ieu dicekelan ku segolongan para ulama. Meskipun secara kias atau analogi hukum pendapat pertama lebih kuat anu masalah menghias imah ku sutra teh ari Imam Al-Bulkini mah ngawenangkeun ari imah awewe tanpa aya lalakian mah teu nanaon make sutra. Eta ge mait awewe teu nanaon kerandana make sutra sebab awewe ieu teu dibaturan ku lalaki di jero teu. Jadi boleh awewe hordengna ku sutra, taplak meja kabeh ku sutra. Tapi dengan catatan di imahna cek Imam Al-Bulkini ulah aya lalaki. Eta ge dina kerandana boleh diungkus make sutra karena di jero na ge mait lalaki gitu. Kemudian wadapnuhu wallahu a'lamu bissawab.